Orang lajengkan karena kajian orang kantun ayana hikmah ke 223 halaman 38 jud sani. Bismillahirrahmanirrahim. La tanfa'uhu ta'atuka wala tadurruhu ma'siyatuka. Wa innama amaraka bihadihi wa nahaka an hadihi lima ya'udu alaika. La tanpa uhu temanfaat ka Allah naon to'atuka to'at anjin li'annahu karena sanyana Allah eta goniyun sugih anil alamina tina sakabe alam wa amalihim sareng sugih Allah tina pirang-pirang amalna sakabe alam wala tadurruhu sareng teu madarat ka Allah non maksiatuka maksiat anjeun alasanana litanazzuhihi karena bersihna Allah teu butuh Allah Ta'ala an ayasila ilahi makruhun bersih tina yang nyambung tapi ilahi ka Allah na makrun pi kamewa min holkihi ti makhlukna Allah. Gening Allah merintah ka urang kana ibadah kana takwa. Wa inna ma amaroka sareng pastina merintah Allah ka anjeun bihadihi kana ieu taat ayat taati kana taat. Wanahaka sareng nyegah Allah ka anjeun an haditsna maksiat aya anil maksiati tegasna tina maksiat eta mah lima yaudu alaika karena perkara anu balik eta mah alaika ka anjeun minal manafi tina pirang-pirang kamanfaatan wal masoli sareng pirang-pirang kamaslahatan bidarweni di dunia sareng di akhirat wadalika sareng eta nu carioskeun datangna manafi sareng masolih ti Allah dunia atau akhirat eta teh lain laladangan tapi ala sabili tafadul na depan kana perjalanan padol minuti Allah la ala wajil ijabi teu netepan kana perjalanan wajib alaika Allah la yazidu fi izihi teu nambahan dina mulyana Allah naon iqbalu man akbala alaihi madepna jalma nu madep ka Allah walayan kusu sareng teu ngurangan min ijihi tina mulyana Allah naon iqbalu man nukangna jalma
ngabalierna jalma adbaro anu nu kasiman anu ti Gusti Allah Ta'ala. Naon margina lianna ijahu karena sayana mulyana Allah sifatun eta sifat min sifati tina sifatna Allah al-jami'ati anu ngahimpun kal uluhiyati seperti sifat uluhiyah ka pangeranan anu ngahimpun kana sakabeh sifat-sifat ka pangeranan wal kibriya wal adoma wal kibriya sareng sifat kibriya wal adoma sareng adoma wa sifatu ta'ala sangari sifat Allah ta'ala eta pigoyatil kamal dina antekna kesempurnaan sempurna anu benar-benar sempurna goyatil kamal wa tamam pahia maka hari itu sifat Allah Ta'ala tamunazzahatun dibersihkan ani ziyadati tina tambah wa nuksan sareng kurang wa hadza sareng ari kaul eta ta'lilun ngilatan lima kana penerangan qoblahu samemehna eta ma min kaunihi tina kayaan kalakuan sareng tingkah la ya'udu alaihi tebalik ka Allah naon napun manfaat min abidi ti abdina Allah walayal haku sareng tunyusulan ka Allah naon dororun madarat min huti makhlukna Allah wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bihi wa ila pajala rabbuna ayasila bi sayun ayatasila huwa bi sayin yes. La tanpa uku to'atuka temanfaat ka Allah naon to'atuka to'at anjin ulah nyangka bahwa to'at urang teh jadi manfaat nambah mulia Allah nambah agung Allah ku taat urang Allah teu nambahan mulia teu manambahan agung Allah goni sugih teu butuh ku sakabeh alam jeung teu butuh ku amal-amalna sakabeh alam ulah boga rasa bahwa Allah eta butuh kana taat. Butuh kana ibadah ti urang. Sehingga kulantaran boga perasaan Allah seakan-akan butuh ku taat urang. Nepi ka lamun urang geus taat teh asa geus memberikan sesuatu ka Allah Ta'ala teh memberikan suatu persembahan ka Allah Ta'ala cara ka makhluk lamun urang geus mere hiji perkara ka hiji jalma asa geus berjasa di hadapan eta jalma
Allah Ta'ala sama sekali terbutuh kutoat manusia. Jadi pengen cari uskun. Naun sababna Allah kamal. Sempurna Allah Ta'ala segalanya. Lamun Allah butuh kana taat manusia. Allah butuh kana taat makhlukna Allah. Jadi nambah mulia atunya ku taat jalma teh. Cara di dunianya, di dunia makan katinggalina teh lamun jalma loba nu menghargai naik derajatna. Jalma loba anu ngiluan kamanena naik darajatna. Ta Allah mah ku taatna makhluk sama sekali teu aya nambahan mulia di Allah. Alasanna tadi lantaran Allah sempurna kamal. Lamun atuh Allah butuh kana taat jalma meureun tadina teh Allah teh kurang. Butuh disempurnakeun ku amalna makhluk. Nah jadi urang nalika ngamal anu wajib, anu sunat. Entong naon kitu asa geus boga jasa memberikan sesuatu Allah teu butuh. Maka lamun urang geus taat teh nya barang penta ge mani aya leuwih narasaan teh nya da urang geus taat. Malah ku minta ku doa urang teh rarasaan teh geus mempersembahkan sesuatu ka Allah Subhanahu wa taala. Takulantaran kitu Allah teu butuh teh persembahan ti urang tong jadi matak ciprasan urang tong jadi matak kana hasilna sesuatu. Lamun cara di dunia, lamun urang geus mere hiji perkara ka hiji jalma, mere jasa, mere tenaga, mere pikiran, apalagi mere materi upamana, rarasaan teh rek barang penta teh teteg da urang geus boga jasa. Tadi Allah ulah seperti kitu. Engkena urang jadi aya gorodnya dina amal teh. Aya ilat dina ngamal teh. Teu aya di Allah Ta'ala teu aya amal urang jadi matak kana hasil tujuan urang. Doa orang terjadi matak karena hasil pamaksudan orang. Ibadah orang terjadi matak karena menangna ganjaran orang. Kumaha tuh? Ini kan Allah merintah. Ka orang karena ibadah malah dinas Allah Ta'ala. Tepati-pati manusia ditakdir lahir ke muka bumi iya. Kalam melkuya illa liya'budun. Angin pikir ibadah. Mana tugasnya Gusti Allah Ta'ala. Tugasnya tugas. Dan Allah Ta'ala merintah ke orang bihadihi kana to'at. Ibadah, sholat, jeng sajabana. Wanaha kana hadi jeng nyegah Allah tina pamaksiatan. Eta teh lima ya udu alaika. Karena perkara nu balik ka anjeun. Lain balik ka Allah, lain keur kemanfaatan Allah.
Allah merintahkan ka urang taat teh lain keur kamanfaatan Allah, tapi keur kamanfaatan urang. Nana teu nu aya di Allah aya penilaian. Lamun taat urang bener, taat urang bener-bener tepat dina syariat, dina tariqatina hakikatna, maka ku Allah diberi nilai anu plus. Lamun taat urang aya gangguan, aya nu ngaruksak, aya penyakitan, kacampuran kuria, kancampuran kujub jeung sajabana, Allah anu uninga. Lain keur Allah tapi keur urang, geuning kudu bener eta. Allah nganilai. Di mana Allah nganilai, tah balikna taat urang ka urang teh sesuai jeung benerna amal urang. Sesuai jeung ikhlasna amal urang. Kada ikhlas teh lain keur Allah nya. Ikhlas teh lain balik keur Allah. Walau tali tugas mukhlisin lahuddin, ikhlas dina agama teh nya. Allah nunggaskeun ibadah, Allah nunggaskeun ikhlas dina ibadah. Jika cek urang mah pikeun Allah manfaat teh aya. Sama sekali teh manfaat pikeun Allah, tapi lima yang udu alaika. Ngalus-ngalus taat urang teh pikeun supaya alus akibat balikna ka urang. Kamaslahatan, kamanfaatan dunia atawa akhirat. Nah, jadi seperti orang ngadoa nyuhun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, pan urang emut puncak daripada perjalanan ngadoa adalah nu mentana teh Allah ka Allah. Supaya naon? Supaya urang ulah boga rasa, boga gawe ibadah doa. Di mana ayeuna ngadoa cik urang geus anu mentana teh Allah ka Allah, maka hilang akuan pagawean doa, hilang akuan taat lewat doa. Akarata bersihnya doa urang teh. Mun kitu mah ayeuna urang masih keneh urang ngadoa, inget kana sesuatu ngadoa teh. Atau anu ada teh urang menta ka Allah. Urang boga tapak gawe menta kana itu masih campur kesirikan, musyrik. Musyrik karena di urang sorangan, ngaku boga gawe doa. Maka doa urang teu ikhlas. Adapun ijabah ti Gusti Allah Taala, kemungkinan terasa ijabah sanajan bari teu ikhlas bisa jadi lantaran aya pemberian anu bentukna istidroj. Sungguh nanti Gusti Allah Ta'ala. Nu mana doa istidroj? Setiap manehna ngadoa ka Gusti Allah Ta'ala, di aku manehna ngadoa, tambah goplah. Tambah doa, tambah poho ka Allah. Tambah doa, tambah poho ka Allah. Tah eta lamun aya ijabah teh ijabah sungkunan ngaranna istidroj. Ari istidroj teh kullama jadada nikmatan ijdada goblatan. Setiap tambah nikmat tambah goblah, setiap tambah urang doa tambah goblah ka Allah Ta'ala, itu doa istidroj. Kan itu namanya maca Quran, sholawat, segala bidang we. Jadi istidroj. Namun ijabah tah bari urang goblah, ijabah cek perasaan urang teh. Eta ijabah teh anu bakal dituntungan ku maktu ancaman Allah, bakal dituntungan ku siksa Allah. Ini ijabah eta teh. Antaran ijabah nu dibarengan ku istidroj teh. Matawakko pamatlabun anta tolibu birobika, mual dipending pamenta, lamun anu menta na teh Allah ka Allah.
ijabah kontan lamun ngadoa nu menta na teh nu ngadoa teh Allah ka Allah. Kumaha praktekna? Leungit akuan boga gawe doa. Doa eta adalah pademelan Allah. Lain gawe urang pademelan Allah. Naik dikersakeun ku Allah. Anu kersa Allah eta teu bisa jeung dat Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ijabah kontanna nya lamun aya ngadoa urang ningali bahwa doa eta pademelan Allah lain gawe urang. Tah doa urang teh boga nilai tafakur. Setiap jalma ayeuna aktivitasna boga nilai tafakur geus dijanjikeun ku Allah Taala tafakkaru sa'atan khairun min sittina sana. Tafakkaru sa'atan khairun min sab'ina sana. Tafakur sejenak eta leuwih alus padilahna leuwih gede daripada salat sunat 70 tahun berang peting. Teureun-eureun. Tah eta aja bakotan teh. Matawako pamatlabun moal dipending pamenta. Lamun mentana Allah ka Allah. Anu ngadoana kakarena ningali pademelan Allah tafakur nilaina leuwih daripada 70 tahun ibadah salat sunat. Ulah ijabah teh kana kejo we urang mah nya. Ijabah nu mahal ijabahna nya. Aye kitu gampang ibadah 70 tahun. Jeung ari kitu leutik kitu darajatna ibadah 70 tahun. Sakeliwai orang ibadah, lamun selain infak, pan 10 derajatnya. Itu 70 tahun. Sakumaha teuingnya. Naik betah. Lain ningali pademelan keur ngadoana teh, kersa Allah doa teh. Jadi murukubah. Sabaraha nilaina? Walau alam. Duka 70 kalian tafakur, duka 700 kalian tafakur, padilahna. Apalagi naik dikitunya. Keur ngadoa teh ningali kadat anu teu pisah jeung kudrat irodat Allah Subhanahu wa taala musyahadah nilaina eta doa komo deui teu mah nya nepi ka disebutkeun ibadah ka dituna seueur ibadah anu teu kapangih ku setan jadi teu bisa ngaganggu seueur ibadah anu teu bisa kacatat ku malaikat hanya Allah anu uninga. Saking ku seueurna padilah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Manapi masalih kamanfaatan jeung kamaslahatan anu penyebabna tina ibadah urang anu ikhlas teh tadi eta sadayana padol ti Allah lain karena salat, lain karena ngadoa. Wadzalika ala sabili tafadul minhu. Eta kabeh kamanfaatan kamaslahatan nu balik ka urang eta teh padol ti Allah. Lain ladang salat lain ladang naon-naon nya. Tapi padol ti Allah Taala. Ya termasuk kanjeng Nabi kan gitu. Sami sareng Gusti, sami kami oge lain ku ibadah kami asup ka surga tapi ku padol ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari padol teh leuwih kaunggulan leuwih padol teh. Ari kelebihan buruh tina pagawean. Ya seperti gambaran leletikan magitunya. Jauh sebenarnya namanya yang padol Allah taala. Di dunia we contohna. Pagawai negeri digawena 12 bulan. Gajina aya gaji ka 13. Malah ayeuna mah aya gaji ka 14 nya. Gaji pagawai negeri teh. Jadi leuwih tina pekerjaan. Digawena 12 bulan
gajina aya gaji ka 13 padol ngaranna. Eta padol dibikin ka saha? Ka pegawai anu jujur, ka pegawai anu bener. Lawan pegawai anu teu bener, boro-boro menang padol malah dipecat tidak terhormatnya. Anu teu bener mah. Jadi nu bakal menang padol teh nu bener dina ngabdina ka Allah Taala, bener dina syariat, bener dina thariqat, bener dina hakikatna. Nah, maka Allah Taala maparinan padol ka eta jalma. Jeung ulah merekedungnya ka Allah Taala. Ulah seperti maksakeun ka Allah Taala teh. Hate-hate mekat poporealan hayang buru-buru diberi. Ka ceurik-ceurik kitu nya. Ta eta padol teh cik orang bebas la ala wajil iman teu wajib Allah teh nya. Artinya teu pasti kumaha we Allah. Padol mah teu bisa diukur ku ibadah urang padol Allah teh. Sugana nu loba tahajud mah loba meunang padolna. Bisa jadi nya. Oge bisa terjadi gitu teh. Ibadahna getol, padolna lambat. Bisa gitu teh. Kumaha we Allah. Lain wajib Allah teh nya. Bebas ya kumaha Allah. Wala yus'alu amma yaf'alu. Itu kudu dipertanyakan pada mulan Gusti Allah Ta'ala mah. Kumaha we kersana Gusti Allah Ta'ala. Nah jadi hikmah anu ieu hiji geura leupaskeun ti urang perasaan ibadah eta jadi mata karena ngahasilkeun manfaat jeung ngahasilkeun kamaslahatan dunia atawana akhirat. Geura leupaskeun eta. Lamun ayeuna urang masih keneh nempel ibadah mengharapkeun manfaat, ibadah mengharapkeun masoleh, ibadah teh boga tapak gawe. Pikeun ngahasilkeun manfaat, ngahasilkeun masoleh, padahal teu aya perkara jadi mata, teu jadi boga tapak gawe. Keur pagawean teh. Jadi pagawean eta sekadar jadi sabab. Sabab eta musabibna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi teu perlu urang umangkeuhan pikiran dumeh geus rada getol ibadah, getol salat awal waktu berjamaah. Teu perlu urang naon sabna. Sanajan sok kumalobana ge teu beuteuheun Allah mah. Lamun di dunya urang merek semakin banyak mere duit kitu nya, kakolot urang semakin bangga. Da kolotnya butuhkeun karena pamere ti urang. Dulur butuhkeun karena pamere ti urang. Nya pasti bangga kitu nya di dunya mah. Allah mah teu butuh, maka teu perlu urang rasa bangga ku amal-amalan urang. Dan dipaparin amal naginya Allah Ta'ala teu butuhkeun ieu ku amal urang. Sagala perkara lakukeun ku urang perjalanan urang eta balik ka urang. Balikna ka urang kumaha nilai mung Allah Ta'ala. Nilai amal urang baik-baik anu datang ka urang. Nilai amal urang kurang baik maka kurang baik pengembalian ti Allah ka urang gitu nya. Nilai amal urang buruk gitu nya maka keburukan anu bakal balik ka urang. Allah punya nilai. Allah teu butuh tapi Allah punya nilai jeung Allah maparinan padol ka urang. Ta padol tiba ka urang kumaha baik burukna amal urang. La yajidu biji ikbaluman akbal alaihi. Teu nambahan dina mulia Allah madepna jalma ka Allah Ta'ala. Sakabeh jalma sadunya kabeh iman, kabeh Islam, kabeh taat jalma teh teu nambah mulia nya. Tadi teh ya lantaran Allah geus kamal, geus sempurna. Lamun ayeuna Allah Ta'ala kulobana jalma anu ibadah jadi nambah mulia, berarti tadi Allah teh nukson. Artinya kurang. Allah sempurna dina sifat kamalna. Seperti sering diceritakeun bekeun ningali si Sunan tu nanti sifat kamal Gusti Allah Ta'ala. Jadi dohirna menjelma di makhluk-makhlukna Allah. Allah
tiluhurna kasifatna sifat kamal anu benar-benar sempurna sifat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tina sifat kamal Allah terbagi turun jadi dua. Tina kamal teh kakatuhu jadi jamal, kakenca jadi jalal. Tina sifat jalal turun kana rububiyah. Tina sifat jamal turun kana rohmaniyah. Rububiyah maya ta'allaku bil qahri wal ghadab. Tina rohmaniyah maya ta'allaku bil luti warido. Maya ta'allaku bil qahri wal ghadab rububiyah turunna tumarek kana paksaan Allah, bendu Allah, buktina naon di manusia, maksiat, kufur, murtad, musyrik, ujungnya kan itu neraka. Tina Romania maya talak miluk tuarido naon kan itu na hari-hari na iman, ma'rifat, ta'at, taqwa, sorga kan itu na katingi liwenya kamal na Allah mengerucut jadi sempurna na Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sempurna dina sifat jamalna, sempurna dina sifat jalalna. Jadi taat manusia sok sanan kabeh jelema taat ka Allah taala teu nambah kana mulyana Allah taala lantaran Allah taala geus kamal dina mulyana Allah taala. La yazidu fi iji baluman aqwalai wa la yanqusu min ijihi idbaruman adbaru alai. Moal murangan mulia Allah taala nukang najalma ka Allah. Sadunya kabeh anu ibadah. Oh hiji jajan jalma nu iman tengurangan mulyana Gusti Allah Subhanahu wa taala di anna ijahu sifatun min sifatihil jamiati. Nah, mulyana Allah eta sifat ngahimpun kaluluhia, kibria, adoma. Wa sifat taala pigoyatil kamal wa tamam. Ayam munajaun an ziyadah wa nuqson Allah taala sifat taala disepikan, dibersihkan, tina tambah jeng kurang. Ini hikmah nu ieu urang dihimbau supaya urang ngaleupaskeun akuan boga gawe ibadah. Komo kadituna bangga ku ibadah. Bangga teh nya lamun urang memberikan sesuatu diterima ku anu dibere ku urang. Jeung kunu dibere ku urang teh dinikmati atoheun dinya, guna dinya. Dibere modal ku urang teh manehna bisa usaha. Dibere kendaraan ku urang teh si jalma teh manehna bisa bergerak jalan ka ditu, jalan ka dieu manehna. Artinya di dunia mah lamun urang mereso teh pantas bangga lantaran atoheun jeung dimanfaatkeun ku anu diberena. Ari Allah mah teu butuheun nya ku pamere ti urang. Teu butuheun ku ibadah urang, teu butuheun ku taat urang, teu butuheun ku takwa urang. Ulah geer-geer teh kitu ya, mantak teu perlu urang kibir, teu perlu urang ayeuna ujub ku amal urang. Nah, udah gitu, nah, gak ada anu dipasihan nage, mencari acak orang mah, tengah manfaatkan karena pemberian orang iya, itu manfaat pemberian orang ka Allah anu di paparinna, tak tak kerengeriuh atawana ngalonjat kendi pikiran orang dina tahapan keikhlasan, lamun masih kene orang ayana ngarasa bangga ku ibadah, artinya orang boga ibadah. Dia mau berangkat kubawa ibadah, lain baik ibadah bakal menangkan padol, tapi ibadah bakal menangkan maktu, ancaman atau siksaan ti Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Wusuluka ilallah, wusuluka ilmi bihi. Disebutkan wusuluka Allah teh, tapi nak kana ma'rifat ka Allah. Tapi ka Allah teh ke, itilah penya. Tapi ka Allah teh, ayah sorup al ulama, tapi ka'dat Allah. Ini berarti kan dat Allah itu gaib, tapi nak ke mana tuh? Karena nur dat Allah. Jadi keikhtilafan ulama dinya. Kumaha
nuju ningali situasi makom itu. Wallahu a'lam bishawab. Bebas.